Beureum-beureum nama. Panon coklat kopi susu eta. Hah. Bangunna teh eta anu di eta ku si Amang eta tadi teh eta bangunna teh heueuh. Meunang ngarampok, meunang nu kieu. Jeung hirup tadi ge. Aduh, perjuangan. Ai perjuanganna lah gitu ngenaklukkeunna aduh aing butuh ge duit teh nu kieu ye naon guna. Tah. Oh, sia aing ge naon sia mah. Itu. Kita aing ge ripuh tadi menang naklukkeunna. Jadol heuh. Nanti mana yuk? Menang newak aing ge eta wanian maneh ge newak deui. Palingan. Gedang gedang gedang. Naon? Teh dirinya mah bisa antere. Naklukkeunna eta pusaka. Atuh aing mah teh kabebeakan. Kabebeakan belat. Nyokot uyah. Balurkeun kana leungeun. Leuleus. Pan lain ku hileut meureun. Dibisaeun. Ecek kenek. Lah, gedeng gedeng gedeng. Naon maksudna eta ngarebut gitu? Aing meunang ngarebut ti batur. Ah. Ieu na ngarampok teu meunang. Naon maksudna teh nyut meunang? Ih, kuateun eta disiksa kitu eta batur. Nyaho dirinya nih. Apa pangi? Ieu ditawaran cai ge mungut eta. Dia kendel eta. Wah. Aing duit teu meunang pusaka teu meunang dicokot ku dirinya. Iya. Geula, geula, geula. Aduh. Bisa oge sih. Wani-wani malah. Hah? Tandingan kau lah. Jangan lompat ini. Ya. Kanyut na hulu teh kitu tah. Kabur. Alhamdulillah. Teh ieu pusakana ieu. Macok wae. Si Amang tadi kemana di neanganana? Sugan we atuh can jauh. Karunya aduh eta. Mang, Mang. Apa nih, Mang? Alhamdulillah. Aduh. Aduh saung. Punten. Ngiring calik. Aduh, ieu. Ripuh kumaha nya si Akang. Beunang teh nya kitu pusaka teh. Duh, kuring masih keneh mikiran. Assalamualaikum. Masih salaman, akang kopi teh ngahargaan akang. Oh, nuhun. Akang, geuning nyenak pusaka eta. Atuh kan akang teh. Geuning bisa ku akang bisa ditaklukkeun gitu. Ah, bari. Bari teh Kang lamun teu lain kunu gaduhna, moal bisa cicing kieu. Sok ka mana ieu? Liarna. Atuh kitu we teh ubar hiber. Oh, bubar hiber. Iya, iya tos kengeng. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Palingan tadi ge pas dicabak teh ku abdi. Itu sama nu kesurupan ieu. Oke, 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 oke. Ari akang teh nami teh saha? Abdi. Heeh. Oh, Kang Jajang. Kang Jajang. Mohon. Lain sanes Raden Cep. Mohon dipanggil di padepokan nya. Oh, padepokan. Ciangseur. Heuh, mohon. Eta. Mohon, mohon. Oh, bener atuh. Ieu teh kula teh. Kupun guru teh dititipkeun ieu aya Kang. Asli baheula bu guru ti padepokan Batung. Lain sanes ieu. Oh, Duloha. Heeh, eta Kang. Mohon, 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 mohon eta Duloha. Tah, ieu teh Kang. Mohon. Ieu teh abdi teh kaamanatan kupun guru teh titah ka Raden. Raden Cep. Heeh. Oh, di akang. Muhun, muhun. Alhamdulillah, kuring. Ah, geuninganan pun guru teh nya inget keneh ka abdi. Nya pun guru teh saurna mah tos sepuh. Apa Bah Duloh teh. Nya. Cenah ieu teh piwarang disampaikan ka Raden Encep. Encep. Saurna umurna mah lami deui. Heeh. Arek ka mana eta? Mulang. Mulang? Kos nu gaduh bekal wae yang mulang-mulang. Duka atuh bekal teu nama ngan saurna mah cenah bade Ulah kedap ge mulang. Ulah waka ponong umur kitu teh can bekal. Tapi duka mulang ka rahmatullah apa mulang ka anu ngora mah. Bangun teh ka nu ngora. Eta mah teh kitu. Baheula oge kitu dola mah. Ya anu. Muhun. Astagfirullah balik teh nih nyaho nya. Tapi alhamdulillah eta Alhamdulillah, inget ya. ka abdi oge. Nya aduh berarti kuring Kang. Terus beres. Kuring Tugasna? teh, tugasna aduh alhamdulillah abdi teh 30 tahun nyari akang teh. Eh, eta geuning ngora keneh. Kolot. Oh, gaduh urang kali baraha. Atuh paling encan mengembala kuring teh. Oh, muhun. Kan eta we kitu cus leos. Terus leos. Heeh. Atuh keneh. Da ngaranna ge liwat. Muhun. Nah, nanya bisi iya meureun bisi akaran. Atunya sok jangar kana hulu. Eta kos bulu du bah duloha kitu. Aduh buah dulu wae. Nurunkeun geuningan Kang, iya. Kang. Abdi Cus mah leos. teh elmuna. Alim nuhunkeun cus leosna. Kang, kitu mah abdi bade pamit. Da tugas abdi tos beres. Ye, atuh Nya. buru-buru jung teuing. Nya buru-buru jung ieu ge bade ge. Akang mun tiasa mah akhir-akhir ayeuna ka pun guru tepangannya. Nya nya bade Nya, nya. insyaallah pami gaduh ongkos meureun abdi Nya, bade ka ditu. Nya, nya. Nya ai ayeuna mana na ojek mah atuh kan meureun kudu kedah 100.000 mah. Pantes aya aya mah ojek lamun promo teh ojek online. Oh, Tah sok aya promo 30.000, 40.000. Oh, muhun eta. Tah eta lamun hayang babari mah akang. Aya mobil nu sok nu agung teh nya. Oh, Anu sok enak teh. Truk. Heeh. Geuning akang. Tah akang lamun hayang irit ongkos mah tah Muhun. begitu truk liwat teh akang cicing di tengah. Oh, di tengah. Muhun. Oh, da abdi mah ti pakumpur oge da teu terang eta mobil teh. Nya supaya maksudna mun akang di tengah teh kitu nya pan ketabrak ke. Muhun ketabrak. Tah, akang teh ditaekeun ku supir teh di cana kalebet. Oh, Tah. Jero mobil. Nah, jero eta teh. mobil pasti diajakan aya tos ketabrak mah. Oh, muhun. Tah tinggal dilajeng gitu. Dilajeng di rumah sakit. Muhun. Heuh, da mun abdi teh paeh. Ah, tak gitu. Si akang. Gratis tah mah. Gratisnya. Asuransi kengeng. Ah, nu burung teuing. Nya, akang punten nya ya abi ti payun nya. Atuh buru-buru teuing atuh teu cai-cai acan. Ojek online tos ieu tos ngantosan. Oh, bade arek pamit itu. Nya, lami teuing Kang nya punten nya. Oh, nya atuh heuh nya. Tuh nuhun Kang nya. Ah, atuh nuhun pisan ya aduh Gusti. Heuh.